Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ngawitan abdi ngaos kana ieu kitab Risalah Aswaja kalawan nyebat jenengan Allah. Sifatna Allah Ar-Rahmani anu seueur maparina nikmat ageng ka mukmin sareng ka kafir di dunya. Sifatna Allah Ar-Rahimi anu maparina nikmat alit ka mukmin wungkul di akhirat wungkul. Alhamdu ari sadaya puji eta lillahi tetap kagungan Allah. Syukron kalawan syukuran ala nawalihi kana pamasih ti Allah. Wassalatu sareng ari rahmat Allah, wassalamu sareng keselamatan Allah eta ala sayyidina mugi tetep kadunungan urang sadaya Muhammadin nyatana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi sareng kakulawargina Nabi. Wa ba'du sareng sabadana maca bismillah alhamdulillah salawat sareng salam ka Rasulullah. Bahada maka ari kitab eta kitabun kitab auda'tu anu parantos ngamuat kuring pihi dina ieu kitab syai'an kana hiji perkara min hadisil mauta tina hadis ngeunaan maut wa asyrati saati sareng pirang-pirang ciri kiamat wa syai'an sareng kana hiji perkara minal kalami tina cariosan ala bayani sunnati kana netelakeun sunnat wal bid'ati sareng bid'ah wa syai'an sareng kana hiji perkara minal ahadisi tina pirang-pirang hadis biqasdin nasihati kalawan maksud nganasehatan wa ilallahi sareng ka Gusti Allah wungkul al karimi anu bageuran Allah amuddu namprakeun disim abdi akupal ibtihali kana dampal ramo panangan ayan pa'a kana yen mugi maparinan manfaat Allah bihi ku ieu kitab nafsi kadiri kaula wa amsali sareng ka pirang-pirang jalmi saperti diri kaula minal juhali ti jalmi-jalmi anu bararodo wa ayya ja'ala sareng yen mugi ngajantungkeun Allah ilmi kana ilmu jisim abdi eta khalisan kana anu ikhlas liwajhihi karna dat Allah al-karimi anu bageuran Allah innahu satemana Allah eta jawadun dat anu bageuran raufun tur anu seueur hampurana rahimun tur anu welas asih wa hada sareng ari ieu eta awanu syuru'i minangka fasilitas pikeun tumandang bil maksudi dina pamaksudan bi'anil maliki ku pitulungna dat Allah anu ngarajaan al ma'budi tur anu diibadahan. Segala puji bagi Allah, syukur atas karunia-Nya. Salawat serta salam semoga tercurah kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan keluarganya. Selanjutnya dalam kitab ini saya akan muatkan sedikit hadis-hadis tentang kematian, tanda-tanda kiamat, dan sedikit penjelasan tentang sunnah dan bid'ah dan beberapa hadis-hadisnya supaya bisa menjadi nasihat. Dan kepada Allah aku tengadahkan tanganku agar diberikan kemanfaatan atas kitab ini untuk diriku dan orang-orang yang sepadan denganku dari kaum awam. Dan semoga Allah menjadikan ilmuku ini ikhlas karenanya. Dan sesungguhnya dialah yang maha pemurah, pengasih dan penyayang. Dan kitab ini adalah wahana untuk memulai atas maksud tersebut di atas dengan pertolongan Allah subhanahu wa ta'ala, Raja yang selalu disembah. Demikianlah itu muqaddimah kitab Risalah Aswaja versi bahasa Sunda dan bahasa Indonesia. Selanjutnya kita akan memasuki pasal ke-1 tentang sunnah dan bid'ah. Paslun ari ieu pasal eta pi bayani sunnati dina netelakeun harti sunnah wal bid'ati sareng bid'ah.
As-sunnatu ari sunnah bidomi kudi domahkeun sinna wa tasdidi sareng ditasdidkeun nunna kama qala sapertos keterangan qala anu parantos ngadawuh saha Abul Baqa fi kulliyatihi dina kitab kulliyatna ieu Abil Baqa. Lugotan ceuk lugot eta at-tariqatu hiji jalan walau ghairu mardiyatin sareng sanajan anu henteu dipikarido. Wa syara'an sareng ari ngaran sunnah ceuk syara eta ismun hiji ngaran tariqati pikeun hiji jalan al mardiyati anu dipikarido al maslukati anu diambah ieu jalan fiddini dina agama salakaha anu parantos ngambah kana ieu jalan saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ghairuhu atawa salianti Rasul mimman ti jalma huwa anu ari itu eman eta ulima parantos diuninga itu eman fiddini dina agama kasahabati saperti para sahabat radhiyallahu anhum liqaulihi sallallahu alaihi wasallam karena aya dawuhan kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa'ir rasyidina min ba'di alaikum kudu netepan aranjeun sadaya alaikum kedah nyekel pageuh aranjeun sadaya bisunnati kana sunnah kami wa sunnatil khulafa'ir rasyidina sareng kana sunnahna khulafa rasyidin mimba di tina sabadana kami wa urpan sareng ari ngaran sunnah ceuk urep eta ma perkara wa doba anu parantos ngabiasakeun alaihi kana ieu emma saha muqtadi anu nuturkeun ka kami nabiyan eta nabi kana kabuktosanana itu muqtadi awalian atawa wali wasunniyu sareng ari kecap sunni eta mansubun dinisbatkeun ila sunnati kana sunnah udipa dipikeun naon atta utakna lin nisbati karena nisbat. Bismillahirrahmanirrahim. Para pemirsa, pada pasal yang pertama Hadratus Syekh Kiai Haji Hasyim Asy'ari ingin menyajikan penerangan tentang sunnah dan bid'ah. Lapad sunnah ketika dibaca dhamma huruf sinnya dan ditasdid huruf nunnya itu sebagaimana pendapat Abul Baqa dalam kitab Kulliyat. Pengertian sunnah ini secara bahasa adalah suatu jalan walaupun tidak diridhoi, dan secara syara pengertian sunnah adalah jalan yang diridhoi Allah yang ditempuh dalam agama. Maksudnya yaitu jalan yang ditempuh oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan yang lainnya yang paham terhadap agama dari kalangan para sahabat. Keterangan ini atau definisi ini tentu ada dasar hukumnya. Dasar hukumnya adalah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa'ir rasyidina min ba'di, yang artinya hendaklah kalian berpegang pada sunnahku dan sunnah khulafa'ur rasyidin yang ada setelah aku. Itu pengertian sunnah dilihat dari tinjauan bahasa dan syara. Adapun pengertian sunnah secara urab atau tradisi, sunnah adalah suatu ajaran yang diikuti secara konsisten oleh para pengikut, baik nabi maupun wali. Kita sering mengenal kata istilah sunni.
apa itu sunni? Apakah sunni itu sama dengan sunnah? Nah, maka beliau menjelaskan bahwa istilah sunni adalah nisbat kepada sunnah. Artinya orang yang mengikuti kepada sunnah. Istilahnya adalah sunni. Wal bid'atu sareng ari ngaran bid'ah kama kola saperti keterangan anu parantos nyaurkeun saha as-Syekh Jaruk fi Uddatil Murid dina kitab Uddatil Murid syara'an ceuk syara eta ihdasu amrin nganyar hiji perkara pidini dina urusan agama yusabihu anu nyarupaan itu amrun ayakuna kana yen bukti itu amrun eta minhu tina agama walaisa sarang sanes itu amrun eta minhu tina agama sawaun sarwa wae kana kabuktosan itu amrun bisurati nyaruaan kana rupa au bil haqiqati atawa kana hakikat biqaulihi sallallahu alaihi wasallam kana aya dawuhan Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam mancing saha jalma ahdasa anu nyarupa anu nganyar-nganyar itu man bi amrina dina urusan urang sadaya hada anu ieu ma nyatana perkara laisa anu sanes itu emak minhu tina urusan urang sadaya bahwa maka ari itu emak teh eta rodun anu ditolak wa qaulihi sallallahu alaihi wasallam sareng karena aya dawuhan Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa kullu muhdatsatin sareng ari tiap-tiap perkara anu dianyar-anyarkeun eta bid'atun bid'ah. Waqad bayyana sareng tetela parantos ngajelaskeun saha al ulama'u para ulama rahimahumullahu rahimahum mugi ngarahmatan ka para ulama saha Allah Gusti Allah annal makna kana satamana makna fil hadisaini dina ieu dua hadis al madhkuraini anu ditutur duanana eta roji'un anu balik ieu makna litagyiril hukmi kana robahna hukum bi'atiqadima ku patekadanana perkara laisa anu henteu itu emak bikurbatin dina deketna eta kurbatan deket la mutlaqal ihdasi sanes mutlak nganyarkeunana id qad tanawalathu id karena dina waktu kitu qad tanawalathu terkadang sok keuna kana itu emak teh naon asyariatu syariat bi usuliha ku pirang-pirang asalna itu syariat payakunu maka bukti itu emak eta roji'an anu balik ilaiha kana itu syariat au bi furu'iha atawa kana pirang-pirang cabangna syariat payakunu maka bakal bukti itu emak eta makisan anu dikiaskeun alaiha kana itu syariat. Penjelasannya adalah sebagaimana dijelaskan oleh Syekh Jaruk dalam kitab Uddatul Murid. Secara syariat, bid'ah adalah memperbaharui perkara dalam agama yang menyerupai ajaran agama itu sendiri, padahal bukan bagian dari agama. Baik penyerupaan dalam bentuk maupun
penyerupaan dalam bentuk hakikat. Sebagaimana disabdakan oleh junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man ahdasa fi amrina hada laisa minhu bahwa raddun." Yang artinya, barang siapa yang membuat-buat dalam agama kami ini yang bukan bagian daripadanya, maka hal tersebut ditolak. Hadis riwayat Bukhari Muslim. Dalam hadis yang lain, Rasulullah juga bersabda, "Wa kullu muhdatsatin bid'atun." Artinya, dan setiap hal yang dibuat-buat dalam agama adalah bid'ah. Hadis riwayat An-Nasa'i dan Ibnu Majah. Para ulama telah menjelaskan bahwa pengertian kedua hadis di atas adalah dikembalikan pada masalah hukum meyakini sesuatu amalan yang tidak bisa mendekatkan diri kepada Allah sebagai bisa mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Seperti dulu tradisi zaman jahiliyah, ketika masyarakat jahiliyah membawa-bawa patung berhala Lata, Manat, Uzza, Hubal, kemudian mereka tempatkan di dekat Ka'bah, kemudian mereka sembah-sembah. Dan ketika ditanyakan alasannya, kenapa itu dilakukan, maka mereka menjawab bahwa hal tersebut bisa mendekatkan diri kepada Allah, padahal itu tidak. Nah, inilah yang dimaksud dengan bid'ah. Bukan mutlak semua pembaharuan dalam agama. Dengan demikian, kita dapat ambil satu pemahaman bahwa tidak setiap atau tidak semua pembaharuan dalam masalah agama itu dikategorikan ke dalam bid'ah. Karena mungkin saja pembaharuan tersebut terdapat landasan usulnya dalam agama atau terdapat contoh furu'iyahnya. Nah, ketika ada satu persoalan yang dianggap baru, kemudian terdapat landasan usulnya dalam agama atau terdapat contoh furu'iyahnya, maka hal tersebut dikiaskanlah terhadapnya. Demikian itu penjelasan singkat tentang bid'ah. Kaum muslimin dan muslimat, warga Nahdiyin, para pecinta, para penonton, para penyimak tayangan MWCNU Channel, demikianlah penerangan singkat mengenai definisi sunnah dan bid'ah. Selanjutnya kita akan menjelaskan tentang takaran atau timbangan atau barometer sesuatu perkara itu dikatakan bid'ah atau dikatakan sunnah. Jadi pada tayangan berikutnya kita akan bersama-sama menyimak, akan bersama-sama mengupas dan membahas yang diambil dari kitab Risalah Aswaja tentang cara mengukur, cara menakar sesuatu perkara itu dikatakan bid'ah atau sunnah. Nantikan tayangannya, bahasannya pada episode selanjutnya di kajian kitab Risalah Aswaja bagian kedua. Sampai di sini dulu kami cukupkan bahasan ini. Insya Allah kita akan bertemu kembali pada kajian bagian kedua. Wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.